Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbi ajma'in. Allahumma hdina tariqal mustaqim, tariqal minallahi rabbil alamin. Allahumma hdina tariqal mustaqim, tariqal mirruhi Jibril al-Matin. Allahumma hdina tariqal mustaqim, tariqal anbiya'i wal mursalin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bada'a sanata sahrillahil muharram wa amara bit taqwa wa atqa wa ja'ala atqan nasi indallahi a'dama wa akram walhamdulillahi daiman bi ni'amihi ala khalqi alladhi jarat bihil maqadiru bi qudrati alladhi yugriku awliya'ahu bi biharil ma'arifi liwahdatihi wa ahadiyatihi wassalatu wassalam daiman ala khairi khalqi sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa uswatina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ajwajihi wa durriyatihi wa ahli baitihi wa hizbihi wa ansarihi ajma'in. Ma'asyiral ikhwan wal akhwat, dakirin wa dakirat, muslimin wal muslimat, rahimakumullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha, wal tandur nafsumma qaddamat ligad. Wattaqullaha, innallaha khabirum bima ta'malun. Wa la takunu kalladhina nasullaha fa'ansahum anfusahum, ulaika humul fasiqun. Wa qala fadkuruni adkurukum waskuru li wa la takfurun. Wa qala innalladhina qalu rabbunallahu summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla tahafu wa la tahzanu wa absiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wa qala fa'lam annahu la ilaha illallah. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam law ja'a qailun la ilaha illallah bikurbil ardi dunuban laghafarallahu lahu dzalik. Wa qala jadidu imanakum. Qalu kaifa nujadidu imanana ya Rasulullah. Qala aksiru min qawli la ilaha illallah amma ba'du. Hadratul muhtaramin ashabal fadilah, para masyayikh, para asatid, para muallim, para asatidah, mubaligh mubaligoh, wabilaula sahibul auqat anu tos nartibkeun ieu acara, al mukarrom al muhtarom anu parantos ngaoskeun ayat-ayat suci Al-Qur'an, tambih tawassul mangkobah sahibul bait sahibul hajat kersana Bapak Haji Yusuf Miwah, Ibu Hajjah Miwah, pala putra sadayana cucu atuh teu hilap al-mukarrom penyelenggara manakiban di berbagai daerah al-mukarromin
wabila ulati manunjaya kersana Bapak Haji Iwan Gunawan miwah saya haji na kalersan miring nyarangan di haplang barokah anu mantena wangi tadi di ditu sami tos sami-sami abuk tosken laksanakan berjamaah manakiban khotaman seterasna deui al-mukarram wal-muhtaram li sahibi tarbiyah fi hadhil mujahadah ay al-alim al-alama di limangan kasepuhan di pondok pesantren al-fad anu teu kinten dipibangga kalanya pihurma tepang dina acara anu mulia ieu barisa sarengan sadaya maksad menuju datu maha mulia bari ngangecara nu mulia miwah al-mukarramin sadayana anu teu disebatan hiji-hiji anu nyarengan urang sadayana di dieu insyaallah sareng para ikhwan wal ahwat sadayana dakirin dakirat rahimakumullah mudah-mudahan sadayana diguyur ku limpahan barokah rahmat Allah diguyur ku limpahan barokah ridho Allah fadl Allah ampunan Allah kalayan teu hilang sesepuh LDTKN Al-Mukarram Bapak Haji Amin miwah reng-rengan sadayana sadayana wae di GMPS-na para tokoh sadayana para penyelenggara sadayana sadayana mudah-mudahan tambih-tambih barokah sehatna barokah ibadahna barokah dikir syukur kamantena barokah keluargana sadayana sakinah mawaddah warohmah kalayan keng panghaturan timantena duriah putra putri cucu cicit anu soleh solihah berakhlakul karimah kalayan barokah makosik sadayana anu ngalakungan kedalisan al-mukarram al-muhtaram pengatur waktu aya oge nu diidrok dina mana mungkin sadayana kabuktoskeun kahambaan di hadapan mantena koceak dengan nyuhunkeun rupi-rupi anugerah mantenanana mudah-mudahan sadayana keng kabul Allah Subhanahu wa taala tangtos kami diwincik hiji-hiji moal dugi ka subuh moal tamat dugi ka subuh ngan Allah Maha Alimul Ghaibi wasyahada urang nanedak berjamaah di haplang barokah hasallallahu maqasidana wa hawaijana min umuri dunya wal akhirah bi mu'jizatil Qur'an al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Doa urang sadayana mahalul ihdar. Mudah-mudahan ditampi kumantenanana kalayan geung kaabadian urang sadayana. Abadi naon? Abadi sabab nyaran deui ka adat nu maha abadi. Insyaallah. Da urang mah moal abadi tong boro urang para nabi, para anbiya, para rasul, para wali Allah ge dina Al-Qur'an surah Al-Anbiya teu ngajadikeun kaula para nabi anu henteu mampu jeung teu ngajadikeun kekal. Itu mangga tinggalian dina surah Al-Anbiya. Nah, eta sadayana. Tapi kaula ngaabadikeun rahmat kaula, ridho kaula, ampunan kaula tatkala eta hamba nyandar ka kaula. Kumaha cirina nyandar? Ucapanana sareng emutanana. Mudah-mudahan dugi kana akhlakna. Amin. Eta ucapanana kalimah nu abadi mah. La ilaha illallah hayyum baq itu kan kami diumumi sok di awal setannya dat anu maha hirup teu aya anu maha hirup jeung teu butuh kamulian da puguh dat anu teu aya kawitna moal aya akhirna jadi kidam bako tos kacana hayyum baq saha Allah. Teras bapak ibu sadayana nyandar ka anjeuna.
ngalangkungan karumaosan urang sebagai hamba anu ditugasi urang hirup di alam dunia kedah ibadah sakumaha Allah parantos ngaturkeun wa ma khalaqtul jinna illa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Teu pati-pati kami nyiptakeun jin jeung manusia. Angin tugas hirup manusia teh kudu ibadah. Jadi tugas hirup urang teh naon? Ibadah. Ibadah. Maka secara dimensi ilmu fikih mangga ayana tepan nu lima waktos ditaktoskeun waktosna duhur, asar, maghrib, isya, subuh. Nyata Allah terus ngajantenkeun waktosna. Perspektif tauhid teras keyakinan ulah buntung ku berbagai kajadian nu aya dina diri. Nyata tasdiqul qasdi sihatul aqdi, tetap bener tujuanana, bener akidahna. Wangjing waktu ibadah secara fuqaha ilmu fikihna nya urang waktos den tetepan duhur, asar, isya, maghrib, isya, subuh. Tapi perspektif tasawuf toriko ibu asokhednya kapungkur nu yuswa ayeuna tos 60 kapungkur kantos sedres tiasa nujuhed ngaos Al-Qur'an henteu nya. Nah, sadayana kitab ilmu fikih madhab min a'immatis syafi'iyah tawa sadayana wayahna teu diangos nuju naon nuju head mah. Tapi kumaha lamun nuju head ibu wafat pas lali ka Allah naon rek dibekel jeung mana kesaksian tatkala urang di hadapan Allah. Maka perspektif tasawuf helingkeun hatena hudurul qalbi ma Allah, hadir hate eling ka Gusti Allah anu henteu diucapkeun tapi diingetkeun. Maka di dalam toriko ngalangkungan toriko qodiriyah wa naqsabandiyah maka eta dikir naon namina dikir hopi. Jadikeun ibadah di kamar mandi, jadikeun ibadah di warung, jadikeun ibadah di kebon, jadikeun ibadah di pesawat, waktu bunga di waktu susah kedah kumaha wayahna bageur sabab sing sadar urang hidup di alam dunia selalu berpasang-pasangan aya berang aya peuting aya hujan aya halodo aya bingung aya bunga leres tapi tugas hirup urang tetep ulatkeun. Maka Allah mihaturkeun fa lam annahu la ilaha illallah cicing di dinya keur bungah bageur ulah ngabalieur ti dinya keur susah bageur. Kumaha eta mah rahasia ha bapa sareng Allah nu gaduhna, rahasia ibu sareng Allah nu gaduhna. Maka Allah ngahaturkeun alatna Allah anu maha sagala-galana da kalamullah wala sautin wala harfin anu teu soraan teu aksaraan dihaturkeun kana kolbun bapa ibu oge aya. Tapi yakinkeun ku bapa yen Allah uninga sanajan bapa henteu ngucapkeun sanajan bapa henteu nuliskeun naon detak jantung bapa, ruh bapa, hirup eli kumerep ka Gusti. Jadi hudurul qalbi ma Allah, hadir hate. Keur mam eling ka Allah, keur eueut eling ka Allah, keur binga eling ka Allah, keur sesah eling ka Allah. Ibu mam eling ka Allah, bapa eut eling ka Allah. Ibu mam dirahmat Allah, bapa eut dirahmat Allah. La ilaha illallah. Eta nu diucapkeunana. Nah hate bace adat nu bangga gaduhna. Kan aya hubungan kontek rasa jeung dat anu maha sampurna nu teu kahalangan ku ruang jeung waktu. Eta bageur ibu tos gaduh dikirna, dikir nu diucapkeun kalimah jaharna anu parantos Allah marentahkeunana berbagai ayatna dina Al-Ahzab ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira
Hei jalma-jalma nu iman, ari jalma nu iman begitu nguping dawuhan Allah nu eta geuwat ngarong heap jiwana, muhun Gusti maksad bade kumaha abdi. Udzkurullah, eling ka Allah mager. Ari geus iman mah boga kewajiban kan, geus iman teh kudu patuh taat tumarima. Eling ka Allah sakumaha Gusti, seakan-akan ilustrasi bahasa manusia. Bari kada sabari ji Gusti abdi eling ka salila teh dikron kasiro, maka dikirnya saloba-lobana. Loba itu sabara terjadi didinya bertaburan jamaah-jamaah anu mutaba'ah ka Rasulullah, mengikuti pembimbingna, mengikuti arahanana anu disebat naon tori ko musalsal teras nyambung dugi ka Rasulullah, dugi ka malaikat Jibril ti ditu nama ti hadirat Allah. Maka surtorikoh iya sakia jumlahna, surtorikoh iya sakia jumlahna, sakia jumlahna. Nah eta pasalia tina pidau nabi, sadayana te pasalia. Da eta mas sadayana tajribah pengalaman para wali Allah. Anu sadayana papagona bersumber kana pidau Allah jeung pidau Rasul. Dina ayat pidau Rasul, dina salah sahaja hadisna, masihan jumlah 100. Mangga mutaba'ah Rasul. Geuni eta mah 165 ngaleuwihan henteu kapan Rasul midawukeun auzada atana pilangkung. Tah dina langkung nu eta aya nu 300, aya nu 1000, aya nu 165 minimal maksimal leles sadayana, berarti dasarna mutaba'ah ka Rasulullah. La ilaha illallah. Amalkeun mangga sadayana anu ripaiah sakieu jumlahna. Mung alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah, urang kenging panghaturan ti Allah hakikatna, syariatna urang berikhtiar berupaya nyangengingkeun thariqah qadiriyah wa naksaban. Qadiriyah nu diucapkeun ana kalimah la ilaha illallah, naksaban ya hudurul qobi, eling ka Allah anu teu tiasa diketahui oleh siapapun. Sabab eta mah bagian ruh, bagian jiwa, bagian kolbun, bagian sir. Di mana eta tirituna aya pidauh Kanjeng Nabi na? Kantenan bageur. Kanjeng Nabi midawuhkeun dina salah sawijining hadisna, "Adzikru la tasma'uhul hafadoh, yazidu ala dzikri tasma'uhul hafadoh bi sab'ina dzikfan." Ari dzikir nu teu kadeteksi ku malaikat hafadoh pun teu tiasa ngadeteksi. Malaikat hapadoh karena dikira eta mah teu tiasa ngadeteksi. Kuninga si fulan ieu amal. Surokib atid teh ieu bagian kuring nuliskeunana teh mung tanda-tanda. Kumaha kaunggulanana? Kaunggulanana eta dikir nu teu ka kuping malaikat hapadoh bae, maka 70 lipat ganda. Tos eta janten we kayakinan. Mangga eta mah nu bagian berbagai cara-cara dina media toriko sadayana, karena hoyong na'dimkeun sareng nakrimkeun dat anu maha kekal abadi, dat anu maha sampurna, dat anu maha bijaksana, dat anu maha welas asih, nu maha menentukan kekal abadi lagi Allah la ilaha illallah. Kadinya bageur dijadikeun we dikir ku ibu. Dikirna bae mudah-mudahan ibu dakirot, bapak-bapak dakirin. Amin. Allah nyaliran manamianana ge dina Al-Qur'an. Wadzakirinallaha katsira wadzakirat. Pamaget istri anu seueur elingna ka Allah, kitulah. Wadzakirinallaha katsira wadzakirat. Tah pamaget sareng istri anu seueur eling ka Allah naon? Aya sebab aya akibat kitu. Ieu bahasa dina ikhtirah maqam syariat. Ya akibatna bagianana upahna pahalana mangga nyaeta pidau Allah a'adzallahu lahum magfiratan nyayogikeun kaula lahum kada kirin jeung dakirot teh naon pertama ampunan hayang ampunan Allah da karaos ku urang seueur urang dosa leres pa bahkan pamili teh mangso teh urang masigan langkung seueur keneh dosa urang
dibanding serang budah lautan. Leres. Langkung seueur keneh, langkung luhur keneh dosa urang dibanding gunung anu luhur. Keun ngabuktoskeun muhasabah wae maka diri urang. Nah, ari golosor tapi dauh Allah ku Rahmanna ku Rahim. A'adallahu lahum magfiratan. Mudah-mudahan kalebet kana eta. Amin. Tos magfiratan naon? Ari tos dihampura ku Allah mah mangga bae ka ditu naon? Surga Allah. Ka dituna naon? Liko bersama Allah. Allah miaturkeun dina Al-Qur'an wa ajron adzima. Pahala yang agung. Agung, agung surga Allah. Teu aya watas suangeunna. Maka itulah pertama mudah-mudahan sing jadi kebutuhan urang. Amin. Yen urang sadayana ngabuktoskeun hamba di hadapan Allah fa annal abdul muftakir. Saya tosna abdi hamba anu banget butuh ku salira. Kitu rorong heapanana jiwa saya sultan anu janten mursid bapak ibu mudah-mudahan urang diangkeun muridna. Amin. Bahkan para aulia Allah di masrik ka magrib di dinya bageur. Alat pokoknya eta dikrullahi akbar. Eling ka Allah teh agung. Di ayat tandingna sabab ku dikir ka Allah tidak tertutup oleh ruang dan waktu, bahkan tertutup ku intikol alam, perpisahan beda alam, di alam mulki, di alam dunia, ke alam barja, menunggu alam akhirat, ka mana urang hayang boga bekel anu yang tidak tertutup oleh ruang dan waktu, oleh alam, nyata ayat de iwati ka'adat nu maha gaduhna. Nu gaduh akhirat, nu gaduh surga, nu gaduh barjah, nu gaduh surga raka mung anjeunna nyalira. Leres Pak? Saha? Allah. La ilaha illallah. Cik mimiti urang murid-murid mubtadi diajar rong hiapan hate ka Allah. Nekadkeun dina hate urang ku kayakinan urang teu aya pangeran wajib diibadahan nu sabenerna angin Gusti. Kaditu nama la maksuda illallah la ma'buda illallah la matluba illallah la fa'ila illallah la mahbuba illallah. Teu aya cara ini. Teu aya anu diibadahan angin Allah. Teu aya anu dituju angin ridho Allah. Teu aya anu dipicinta angin Allah. Mudah-mudahan dugi ka dinya. Amin. Tadinya ek teu resep kumaha ka Allah loba dosa ge urang teu dipekprek ayeuna-ayeuna. Leres. Mudah-mudahan tekantos dipekprek, tekantos digebug, tapi langsung ampunan Allah ngaturkeun ka urang. Amin. Di dunia ieu sing parat nepi ka akhiratna. Amin. Hoyong dugi ka akhiratna. Mudah-mudahan ulah dikersakeun pangsiun dikirna. Amin. Amin. Mangga para masayih, para murabbi silahkan terus anjeunna cara beramal soleh lewat ta'limu ta'alim, para akademisi ilmu di berbagai bangku pendidikan dimulai TK sampai perguruan tinggi, silahkan, itu adalah ilmu Allah. Tapi landaskan semua itu aktivitas kita, gerak dan diam kita dalam kategori fa'lam annahu la ilaha illallah. Untuk mengekalkan etama, mengekalkan sabab belum itu dikekalkan rekumaha tanaga beki ngirangan kukupingan beki nyaweran leres. Ditinggalian beki nyuraman, kekuatan ge beki ngalemahan, ieu rambut ge teu karasa ngabodasan. Leres. Ari urang rek balik ka ditu ka cidah saeutik bekelna. Amal soleh nu ku urang terbatas pisan nu karaos ku urang sagala rupa. Deudeuh teuing kana diri lamun urang teu boga kayakinan nu utami. Anu nyandarkeun diri urang keur gering keur sehat sagala anjeunna almudabbirna anu maha ngatur, maka tatkala ngarong heap ku rasa keyakinan, ku rasa keimanan abadi dina ridho Allah. Amin. Abadi dina rahmat Allah. Amin. Abadi dina ampunan Gusti Allah. Golosor deui pidauh Kangjeng Nabi, da ku gue eta uswatun hasanah pidauh mantenna. Lau ja'a qailun la ilaha, lamun teang mah datang jalma ngucapkeun la ilaha, bari penuh ku rasa butuh ku Allah, penuh ku kaikhlasan karidoan, kalayan tembus kana muraqabah musyahadah cur ilmu tasawuf, maka bari datang ka Allah ngucapkeun kalimah la ilaha illallah, bari cipruk ku noda jeung dosa,
bahkan cipruk kuno dajing dosa nage bikur bil ardi sagede bumi lin letik-letik dosa, dosa abi, dosa bapak, dosa ibu pun tenyebat bapak ibu sanes berarti nyangka ka bapak loba dosa ngarah betah we berjamaah ieu mah leres ngarah jadi muhasabah keur urang amin malah jadi ibadah anu ku Allah diaturkeun la ghafarallahu lahu dalik pidau Rasulullah hakikatna pidau ka Allah mesti Allah Nu Maha Agung ngahampura sakabeh dosa. Jadi atuh luar biasanya. Agung luar biasa. Ya alhamdulillah. Eta kalimah nu dicapkeunana diingetkeunana eta mah fi'lul qalbi ma'rifatullah. Gawe hate ma'rifat mengenal Allah. Kunaon ma'rifatna? Bi kuwati dzikrillah. Ku kakuatan eling ka Allah. Insyaallah ku dzikrullah eta lamun tuluy diamalkeun bakal ngabukakeun kana nilai muraqabah. Amin. Teras, merasa diawasi ku Allah, selalu merasa dekat dengan Allah, tina muraqabah insya Allah kadituna Allah, teras ngabukakeun dugi kana musyahadah, amin dina sirna sabab terpisah ti anjeun ari musyahadah no nyanu disahadatanku ibuku bapak asadu, asadu musyahadah, nyaksi ibu nyaksi bapak naun diucapkan tegeningan nemerak jelas alimul ghaibi wasyahadah. Jelas nu goibna, jelas nu batina. Si horeng si mana horeng sadayana henteu kaluar ti anjeunna. Wa fi kulli syai'in la tadullu ala annahu wahidun. Dina sagala perkara nu tingali ku urang, nu di kuping ku urang, dari alam manual sampai alam milenial sampai sekarang. Walaupun ayeuna alam semakin menina bobokan kita, semakin mengkilap, semakin mempesona, teu katohian. Teka bobodo tenyo ari jalma di muraqabahkeun ku Allah hatena mah. Teka bobodo tenyo ari jalma di musyahadahkeun hatena ku Allah mah. Parat we nembuskan gaduhna. Mudah-mudahan amin. Sejauh mata memandang, ningali daratan, lautan, ningali bintang, bulan, matahari, ningali lautan, gelombang, pasang, surut, sagala nu katingali, hate teu pisah ti dat anu maha gaduh, nu maha aya, nu maha sagala-galana. Saha? Allah la ilaha illallah kadinya bageur mudah-mudahan ku Allah didugikeun ruh jiwa sir urang sehingga dugi kana lautan ahadiah amin bihaqqi la ilaha illallah kalayan metode toriko dikir jahar dikir kopi teras anteng ceng kaditu karasa keur kumaha kumaha karasa da eta damel Rasul Allah teh da eta anu dipasikeun ka Nabi Musa teh da eta anu dipasikeun ka Nabi Nuh teh da eta anu dipasikeun ka Nabi Daud teh da eta anu dipasikeun ka sakur anbiya wal mursalin nu 124,000 nabi sareng rasul teh sakumaha pidau Rasul abdolu makultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Jangan hanya kata asakeulah ilmu fikihna ibu itu mah tuh, ibu iyo bentuk, bapak itu mah baheulana ge henteu mah santren, baheulana teh kuliah, bageur ulah kitu. Maklum ogoda jeung lelewa jeung kaboga zaman baheula, zaman Belanda zaman itu, kuring mah teu kaburu ngaji, kuring mah teu kaburu sakola kumaha, tapi hoyong diajar dikir. Laras awas jangan disekat karena kalimah ini tidak mendiskriminasi umat. Yang bodoh bagus, yang pintar bagus semuanya. Yang kaya bagus, yang miskin bagus. Tidak ada alasan siapapun orangnya. Karena itu masuk syahadat. Mata kudu syahadat ari hoyong. Now asyhadu alla ilaha illallah. Kahiji asyhadu aya harap naon? Hamzah tuduh kana mudore. Kamu dorean. Nyaeta tuduh karena mutakalim wadah kudu ngomong sorangan teu bisa syahadat ngawakilkeun ka pamajikan teu bisa syahadat ngawakilkeun ka caroge jig aana we syahadat urang ucapkeun la ilaha illallah muhammadur rasulullah taqwa kuring mah di dieu we teu tiasa lirik ibarat teu tiasa nami hape dicukur mal bisa leres kudu ini sorangan ngucapkeun sorangan da tuduhna ge kodeuna teh asyhadu asyhadu hamzah kalimah tuduh kana mutakalim wahdah syah asyhadu sinasin gede syah
Jadi kudu suhud, kudu nyaksi. Maka tak kala didikirkan eta kalimat syahadat la ilaha illallah, maka didikirkan nerekab kana jiwa jadi muraqabah, nerekab deui semakin tajam menjadi musyahadah. Amin. Amin. Jadi musyahadah naon? Ya musyahadah parat ningali naon bae. Lalajo hiji dina loba, lalajo loba dina hiji, lieur tong di pikiran la ilaha illallah. Lalajo hiji dina loba naon? Teka bobodo tenyo, nempo nu bingung, nempo nu bungah ge geuning Gusti sadayana etes ieu teh COVID sareng baksina Gusti nu ngabungahkeun Gusti nu nyempitkeun ge su Gusti kumargi kitu hirup hatena datang jembar dina jiwana rido mere kueh kasih miskinna, datang jembar dina jiwana rido milu mantuan nyeun masjidna, datang jembar dina jiwana rido urang ngajungjung tinggi perjuangan mulia manakibna, perjuangan mulia maulidna, perjuangan mulia dulur-dulur di mana bae urang keur kabener aya, wah mulia luar biasa. La ilaha illallah. Pak Haji di dieu alhamdulillah ku Allah. Itu namina nuju dilebarkeun ku Allah. Insyaallah Pak Haji Iwan di Bandung Jaya, insyaallah Cep Andri di Ciakar. Sarang Ceng Haji Dian di non di Gandasari. Punten nya name henteu sadayana disebatan, da insyaallah sadayana ge mudah-mudahan kalebet didinya. Amin. Amin. Insyaallah sadayana Pak Haji Mugi, Pak Haji Tatang, sadayan lebet, mudah-mudahan, wallah didinya dina kamaha lebaran keagungan Allah. Dikir, jahar dikir, hopi, tos. Kumaha dan sahapal kuring ya kan, nu dikir jahar gitu, ucapan anaknya pek bahaya. Nu dikir hopi gitu, dalam toriko ada istilah talqin dikir. Sawias, ngadugi geneta, sawias. Nah, gitu. Kunaon margian supados tina panguninga anu secara dohir sing dugi kana amal. Amin. Amin. Tos amal dugi kana ikhlas. Amin. Amin. Tina ikhlas dugi kamana wa isolihim ila hadratil ilahiyah, supados dugi ka hadirat Allah. Ada bisa naon kumargi naon make aya istilah talqin dikir sabab keur naon keur ngaraksa ngabentengan hate urang dina jiwa urang, sangkan ulah aya sifat ka iblisan ka syaitonan keur ngajaga diri urang, sok visi urang cumpagung di hadapan Allah, da sok sieun urang ningali iblis makrifat ka Allah, a'rafu billah sangat makrifat ka Allah, ngan mungeun kudu istilah berguru. Nah, kudu milu ka Adam kan Adam muda kamal. Plus itu penyakit. Bukan penyakit edel-edel, itu penyakit jadi penyakit walaupun iblis a'rafu billah tapi mahjub andati ta'ala. Tapi tetap dia terhalang dari kemenangan mendapatkan ridho, rahmat, ampunan. Maka kekal dia dilaknat Allah. Punten ieu kana bahasa syariatnya. Mudah-mudahan penyakit eta diteayakeun ti urang. Amin. Amin. Musalsal dugi ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bihaqi la ilaha illallah. Supados tidak terkontaminasi dengan pengakuan diri. Sabab lu merasa nu urang, rasa hebat urang, rasa kuat urang, maka ulinna kur di alam mulki. Di alam mulki teh alam dunia ieu, alam nasut. Sejauh mana akang alam mulki alam nasut teh sejauh mata memandang, pakai mikroskop masih kedekat ningali ku ukuran alat itu mulki kene. Maka tatkala bapak melihat bintang, melihat bulan, melihat hilal, waktu bapak rek nangtukeun awal bulan atau akhir bulan sok marake alat geuning katingali atau teacan, sejauh mata memandang tatkala pakai alat ataupun tidak pakai alat itu masih alam mulki, alam kamanusaan nu katingali kurang kabeh. Tembus ka ditu anu tos teu mampu
channel dan frekuensi nu disimpen ku Allah dina kaca soca dohir anu ieu, Allah maparinkeun channel frekuensi alam ghaibah, maka dudinya alam malakutiah. Jadi alatna ge benten. Kedah ku ruh eta mah. Kedah ku jiwa eta mah. Jeung alatna eta sanajan urang ngagunakeun ruh, tapi nu kena dina khoyal hanya logika siahah ngembara alam pikiran urang, tapi teu disandari ke mahabenaran Allah, maka akan sampainya menggunakan ruh yang diteken oleh logika kita, walaupun bersinergi antara sio dan rasa, tapi tidak ada sandarannya, maka masih tetap bae eta cicingna di alam mulki. Kartos. La ilaha nyak ngiringan sepertos Sayyidina Ali karomallahu wajaha ka Rasulullah. Ya Rasulullah, kaifa aqrabu turuk ilallah? Duh Rasulullah, dullani kaifa aqrabu turuk ilallah? Ya Rasulullah, tuduhkeun ka abdi. Naon kalimah naon, kumaha atuh carana abdi sangkan lebih cepat menuju hadirat Allah, sampai dugi ka Allah. Kaifa aqrabu turuk? Mana nu langkung? Nu langkung caket jalan menuju Gusti. Kumaha pidauh Rasulullah? Ya Ali, alaika bimudawamati dikrullah atau napi dikrillah mangga. Alaika bimudawamati la ilaha illallah. Alaika didinya wajib ka anjeun Ali ngamudawamakeun kalimah la ilaha illallah. Nah, testimoni Sayyidina Ali maksud taklim kangge urang sang Rasulullah. Kumaha sur Sayyidina Ali? Ya Rasulullah, eta mah kantos pada uni. Nah, setiap jalma nu mukmin muslim oke. Okay. Kumargi kitu manawi anu langkung khusus kitu kangge abi ya Rasulullah. Heuh Ali panasaran. Lamun teh mah anjeun hayang apal eta hebatna eta agungna timang ku anjeun bumi nu tujuh jeung langit nu tujuh jeung saeusina hijikeun misal dina wadah tuluy la ilaha illallah dina wadah la rojahat dina mesti la ilaha illallah ngungguh lan kana eta langit jeung bumi kalimah la ilaha illallah ek teu kitu kumaha da jenengan dat nu gaduhna leres ari nu gaduh langit jeung bumi anjeunna manya bade beurat kana makhluk mal mungkin la ilaha illallah. Mudah-mudahan eta bageur. Ya, itu hapuntennya teras kali itu. Maka tatkala ngiring talqin nun bahasa sanesna beat nun bahasa sanesna ijazah, maka tatkala bapak ngiring nampi janji setia di hadapan Allah Gusti abdi bade ngabuktoskeun hamba anu tumut patuh ka Gusti karena nauhid gun Gusti, gitu istilahnya. Jadi kumaha pidauh Allah tatkala tuntas eta jalmi talqin fastabsiru bi bai'ikum alladzi bay'tum wa dzalika huwal fawzul 'adzim. Sing barunga anjeun ku beat anjeun kabeh lain beat agama beat sanes beat teh talqin cik bahasa ulang terus kan rupi-rupi gini sok aya bahasa beat lain beat beat anu kaluar tina akidah sunah wal jamaah sanes. Ieu mah beat dalam istilah sunnah wal jamaah ada dalam thariqah. Kahartos. La ilaha illallah. Ijaja. Sing barung anjeun ku beat. Ari kalakuan anjeun model kitu teh beat anjeun sapertos tadi eta teh kabagjaan anu pohara agung. Mudah-mudahan amin. Nah, dina ayat anu sanesna. Innalladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'unallah. Ya dullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innama yanqusu ala nafsi wa man awfa bima ahada alaihi Allah fa sayutihi ajran azima. La ilaha illallah. Tuluy anjeun milu diajar mayunkeun diri janji di hadapan Allah hakikatna mah syariat nama urang papayun-payun dipayuneun Rasulullah. Rasulullah parantos intikal alam diwariskeun ka Sayyidina Ali karomallahu wajha. Sayyidina Ali getos ngantunkeun dihaturkeun ka Sayyidina Husain as-Syahid.
Sayyidina Husain ketos ngantunkeun dihaturkeun ka Sayyidina Ali Zainal Abidin. Sayyidina Ali Zainal Abidin ketos ngantunkeun dihaturkeun ka Imam Bakir, putra Sayyidina Imam Ali Zainal Abidin, Zainal Abidin. Imam Bakir oge intikal alam da puguh manuk manusa mah moal aya nu kekal abadi. Untung beribu-ribu kauntungan tos dihaturkeun ka Imam Ja'far Shadiq. Syekh Ja'far Shadiq ge da sanes Allah tetap bae geus waktosna ajal tiba mah nya tetap kedah uih bae dihaturkeun ka saha Musa Al-Kadim. Teras dugi-dugi-dugi ka Sultan Aulia Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Zailani dugi ka Masjid Akhlil Al-Ikhlas anu aya di dieu penyelenggara yang sedang difasilitasi melalui Bapak Haji Yusuf miwah ibu sakeluarga miwah rengrengan DKM di desa dayana. Alhamdulillah. Kunaon eta sanad? Mantak dicaroskeun eta teh sanadna. Istilah sanad lamun istilah ilmu hadis. Akang kunaon abdi mendaatos abdi ngan abdi mah tegaduh sanadna nya teu naon-naon ngan ulama ilmu hadis lamun anjeun rek ngobrol teu make sanad mesti anjeun bakal ngomong laqola ma laqola man qola masa man syaa masa mesti anjeun bakal ngomong sakarep hate mesti anjeun bakal ngomong sakarepna tanpa dasar yang ada komando ti dituna ti Rasulullah nu ti dituna hakikatna di hadirat Allah Subhanahu wa taala. Itulah aturan. La ilaha illallah. Maka tong aneh. Maka tatkala ada pemalsuan-pemalsuan dengan rekayasa berbagai manapun, ya mesti ada resiko. Laras Pak. Nabi kenging wahyu ti Allah, cik jelema nu akalna wungkul mah Allah Muhammad teh da akur, makhluk manusia biasa seperti urang seperti anjeun, cik nu ingkar ka Nabi Muhammad. Tapi cik nu resep maka kanjing Nabi Muhammad teu da Muhammad teh maha benar ku Allah dihaturkeunana maha dia dirinya maha seperti ka Allah nya maksudna. Nah, seperti mahasiswa gitu, lain maha seperti ka Allah. Jadi saking hebatna sabab khairul khalqi sebaik-baik makhluk dihaturkeun ka Nabi Muhammad. Cik nu keuheuleun atos ngawaler kan ka Nabi nyalira ge inna ma ana basarum mislukum. Canyanya kaula teh manusa basar seperti aranjeun kabeh. Beda anak, yuha dipaparin wahyu ku Allah. Nah, terjadi pengingkaran-pengingkaran zaman Nabi. Seueur sabab menggunakan logika yang tanpa iman, maka ingkar tetap. Dina surah Yasin dijelaskan. Nah, irah kangjeng Nabi nuntut ilmu. Nah, irah kangjeng Nabi ka pasantrena suruh orang. Irah kangjeng Nabi kuliahna. Mana mungkin kangjeng Nabi boga ilmu kitu kieu nya. Maka ditentang, dijawab ku surah Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Nah, rea ya nuntang. Itulah lakonnya. Tinggal pilih hari urang geus boga akal jeung boga iman mah. Nah, rek keukeuh milu kana nafsu-nafsu manusia tanpa bake iman, nah rek iman. Teras mutaba'ah ka Rasulullah maning. Iman. Amin. Nah, bade dikir atawa kekeuh wae bade ingkar. Itu. Maning dikir. Amin. Nu dikir ge geuning ripuh anger. Tuh geus mulai deui datang pikiran-pikiran eta nu dirasuki ku setan rek ngagoda. Ditimbang tarajukeun deui kana usaha timbang tarajukeun deui kana lain-lain dikir teh oh, kitu keneh. Nungsa beberapa puluh tahun, mulai jebakan-jebakan nafsu. Padahal dikir ieu teh keur ngabadikeun bapa, rek balik ka ditu teh moal aya tungtungna. Leres, Pak? Kan 70 tahun aya atosna, leres. 100 tahun aya atosna di dunia ngaranna, sedangkan betul urang katilu saalitna ngalangkungan urang bersandar ka Allah, ridho Allah, rahmat Allah, pitulung Allah, maka dikekalkan, diabadikan. Nah, di ditu mah rek ka mana deui? Moal aya nu bisa nulungan iwati pitulung Allah kan. Leres. La ilaha illallah. Kadinya bageur sok dirinya teras. Kitu terjadi. Manusia tatak tong kaget. Maka tatkala bapa di aya nu naros
nu kitu nu kieu entos cek naon dikir maning eureun geus biasa-biasa saja tuluy bapa milu ka nu nyarek nyakeun bahada Allah mah teu butuh ku bapa bapa nu kudu butuh ku Allah leres abi bapa ibu nu kudu butuh ku Gusti fa annal abdul muftakir bari dihakikatkeun nu dikir maot nu teu dikir maot nu salat maot nu teu salat maot maning salat amin maning dikir amin. Kudikir sugan meureun urang kenging ridho Allah. Komo lun geus nepi kana kayakinan mah Gusti abdi da ieu dikirna ge panghaturan Gusti. Amin. Gusti abdi salatna ge ieu teh kersaning Gusti. Teu aya kersaning Gusti nu teu aya hikmah, teu aya kersaning Gusti nu teu disarengkan ku hikmah. Ari ieu mah kersaning Gusti anu diperintahkeun ku Gusti. Maka syukur alhamdulillah nu teu aya tandingna bapa ibu di dieu. Allah marentah dikir bari Allah ngairodahkeun dikir. Amin. Dan teu setiap perintah jadi irodah. Diirodahkeun. Contoh iman Abu Bakar diparentah dikersakeun. Contoh iman Abu Jahal diparentah teu dikersakeun. Leres. Rugi Abu Jahal, rugi. Rugi sur syariat, sur hakikat mah kersaning Allah da mal bisa dipupus ditentang di kumaha-kumaha. Ngan tetep kalakuan awan mah hukumi wae awan. Leres, Pak. Bihaqqi la ilaha illallah. Eta itu sadayana bagus. Untung ka bina-bina lamun dihayati ku iman dipaparinkeun dikir ka Allah. Kumantenanana. Maka zikrullahi akbar teh lamun makna hakikatna elingna Allah teh akbar agung teh tanding. Lamun ditafsiran ku bahasa-bahasa syariat bari husnul ka Allah mah zikrullah teh dikirna bapa ka Allah akbar. Eta mah widi ti Allah. Kersaning Allah. Majad ari hakikat mah Allah. Nu eling ka bapa, eling ka ibu, nu teu aya watas suangna. Luar biasa urang. Mamun eueuteun teu seep-seep daripada seep eueuteun jeung mamum kalah ieu kalah rek seep waos leres pa dikersakeun deui ku Allah bapa jeung ibu dipasihan naon diparantehkeun ku Allah ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dikersakeun bapa eling ka Allah di tengah-tengah zaman sedang mempesona manggemerlap seperti ayeuna bapa daraosna mah di imah wae TV media cetak media tabloid sagala rupa aya kana ieu mah nu dipesakan ge aya HP jaman milenial ayeuna leres lain manual deui geus sagala ayah yang lalajo ka mana wae aya tinggal mencet mutek-mutek ramo leres aya kan ayeuna mah tapi bapa jeung ibu dihususkeun henteu kudu abus ka Masjid Baitul Ikhlas Masjid Al Ikhlas ek naon masjid di dieu teh bade naon bade ngaoskeun kalimah la ilaha illallah tuluy hatena diajar dikir hopi hirup dina jiwana ibu luar biasa. Bari nu diamalkeun ku ibu teh ieu teh momenna naon? Momen aya kacanak waktu hijrah Kangjeng Rasul ti Mekah ka Madinah. Naon momen anu eta teh? Sabab ieu pertama nu ditalkinkeun dikir kalimah la ilaha illallah nya eta hiji sahabat Rasul, hiji wargi Rasul, bahkan putra mantu Rasul. Leres? Saha? Sayyidina Ali karamallahu wajh. Eta pertama diaturkeun ka Sayyidina Ali, ternyata alhamdulillah dugi ka bapa ibu abi sadayana. Mudah-mudahan abadi sapapaosna diurang. Amin. Amin. Bihaqqi la ilaha illallah. Nah, itulah dan sekarang ini malam ini adalah malam momen yang diperingati oleh seluruh manusia yang beriman kepada Allah dalam akidah sunah wal jamaah ngagungkeun karena hari dijadikan hari dan tanggal ini adalah momen menciptakan tahun baru Islam. Leres anu diciptakeun ngalangkungan Sayyidina Umar. Nah, kan hijrah eta teh kahiji Kangjeng Nabi nyuhunkeun kalayan marentah ka Sayyidina Ali wayahna kedah calik mantenna ngaboboan 14 bobo Kangjeng Nabi. Ternyata dari berbagai bani bade menghadap ka Rasulullah, bade nangasa Rasulullah, bade newaskeun Rasulullah tapi gagal sabab ya aya di dinya sanes Rasulullah nu boktosna Sayyidina Ali. Sahabat luar biasa sanes dibere nu aneh-aneh nu hebat-hebat nu pedih cina riadoh itulah riadoh tertinggi anu pahit heula dipasihkeun ka wargina dewa kakanu sanes. Ah mudah-mudahan dipasihkeun ka Sayyidina Ali maka Sayyidina Ali adalah karomallahu wajhah.
Nu kadua sahabat Abu Bakar Siddiq nu nyarengan ti Mekah ka Madinah anu singgah heula di Jabal Tsur. Nyaeta naon? Guha Jabal Tsur. Didinya Kanjeng Rasulullah nyarengan, maka Abu Bakar Siddiq nyarengan Rasulullah. Rasulullah geter jiwana sabab ningali musuh tos naon ngadepongan didinya meureun ngan karunia ti Allah, Allah nyiptakeun nyaeta naon sarang sayang laba-laba. Janten akal anjeuna digunakeun mal mungkin aya jalmi didinya, mata kurang baralik weh, padahal pedang bobang tos aya nya. Maka Abu Bakar noroktok sur Kanjeng Nabi latahjan ulah keung Abu Bakar, tapi tetap latahjan innallaha ma'ana, saya kusna Allah bareng jeung kau, tapi teu acan bekas dina jiwa anger ngadegdeg. Maka didinya Abu Bakar mendapatkan momin pertama mendapatkan talqinu dikri kalimah labdul jalallah, yaitu ghammid ainaika, pejamkan matamu wahai Abu Bakar, peureumkeun sok ka makhlukna ulah ditempo, ghammid ainaika, peureumkeun kaca soca dohir ieu sadayana, sok tenggelamkeun saha anu maha aya, saha nu maha gaduh teh, saha nu maha kagungan pertolongan, gitu seakan-akan bebasna bahasa. Wa alsik sapataika, rapatkan bibirmu, dan wa a'li lisanaka, lipatkan lidahmu, tahan napasna, lamun tekiat renghapkeun wae kana pangamun. Eta nu aya di bapa leres dikrullahi akbar. Jadi sahabat dua pilihan aya dipasihkeun ka saha? Dipasihkeun. Pertama talqin dikir berjamaah punu puroda nyalira-nyalira nyaeta Sayyidina Ali ka ditu nama teras wa jamaatan berjamaah. Nu pertama dikir hopi dihaturkeun ka Sayyidina Abu Bakar Siddiq ka ditu nama berjamaah. Maka pidau Rasul ma saballahu syai'an fi sadri illa sebab tuh pisadri Abi Bakri. Tepati-pati Allah ngocorkan karena dada kaula, angin kaula ge ngocorkan deh karena dada Abu Bakar Siddiq. Ti Abu Bakar dikocorkan ka Qasim, Muhammad, Parwah, teras dugi ka Syekh Bau di Naksabandi, dugi ka Masjid Ahli Ikhlas. Amin. Nah, hirup anu gering akang dina tarekoh lain mah ya hibdul ampas mangga memelihara keluar ka jerona napas dipake aling ka Allah, cekap ibu tos ka otomatiskeun ku eta. Teu kedah main kupling deui. Tos aya leres. Mobil ge anu kuplingan aya nu otomatis leres. Nu otomatis lain berarti teu make kupling, ngan pabrikna geus dicanggihkeun leres. Tetep aya leres. Ngan teu kudu riweuh deui nyeje kupling da geus diotomatiskeun leres. Tos hibdul ampas memang pamitiasa urang diangeel kaluar kalebetna nange labdul jalalah. Tapi ibu ditanamkan dina kolbun. Tatkala kolbunna berdetak diangeku mereling ka Allah, napas keluar berarti sedang menuju Allah. Amin. Bahasa ilustrasi kemanusiaan. Jadi kacanak. Eta teras deui aya ismul goib. Teras deui aya hibdul ampas. Seueur lah berbagai toriko. Tapi untung urang dipaparin eta. Jadi naon? Jadi simple tapi munal. Mudah-mudahan amin. Bihaqqi la ilaha illallah. Datang. Mangga dikoreh ku berbagai kitab. Semua yang ada di kitab yang dikarang oleh Ibnu Athaillah. Iya, nitahate hirup eling ka Allah. Bari dibuka kitabna misalna naon? Tanwirul Qulub karya Muhammad Amin Al-Qurdi. Mangga para masyayikh, para murabi, para mu'alim gali sana. Ibu jalan, bapak jalan. Jadi aya eta bandana. Leres insyaallah keun para ahli ilmu berjalan teras. Itu. Da urang teh tong boro-boro urang muka kita berbagai kitab kan. Tapi naon nu dipiarangku kitab eta aya. Alhamdulillah. Ibu, bapak di dieu sadayana ahli masak teu? Insyaallah di dieu moal ahli masak sadayana, leres.
Insya Allah lamun dipasihan menu sadayana ieu paling hiji dua nu tiasa laras nu sok masa. Tapi insya Allah ieu kabeh ngaraosan ahli pasak Padang itu, ahli pasak Sunda itu kabeh. Jadi tinggal ngasaan urang. Laras. Lamun mikirkeun heula ti mimiti tatanen jeung sabangsana urang memang eta sae, tapi riweuh loba kagiatan ieu itu ieu. Pasihan mangga ieu khas Padang, mangga ieu khas Garut, mangga ieu ti kaimpungan. Karaos padahal urang teu bisa masakna mah leres. La ilaha illallah. Pamiti piara ngaderes di dieu misalna Ibnu Athaillah naon hikam. Aduh, loba sabaraha bet dina eta. Tapi kacanak eta semuanya tidak keluar dari sana. Ka dirinya intina. Ah bade ngaos Anwarul Kudsiyah entos amalkeun. Teras aya eta canak kasadayana kasimpulkeun eta. Amin. Sabab sadayana milik Allah, kagungan Allah, ari kewajiban hamba kudu ibadah teh ka Allah. Ari ibadah lain ku sebatas lamai wungkul kudu dibarengan ku ingetan. Leres. Sok sanaos urang sering kur lamai wungkul, urangna salat loba lamai wungkul dari hate mah ka mana wae. Leres. Kacana ku imajinasi, kacana ku ilusi, kacana ku halusinasi. Hayalan diucapkan Allahu Akbar mah begitu bar lain karasa eksistensi Akbar ya Allah, tapi nu karasa ieu hutang nangkap wae kana diri. Leres. Sabaraha bulan deui, sabaraha katatangga beulah ditu, sabaraha katatangga puyeng kabeh. Leres. Padahal ingin mencari solusi, sok atuh keur salat mah fokus. Allah nu magaduhna reureuh heula sok kadinya cret gitu. Lamun ibu hoyong solusi, bapak hoyong solusi, tapi ieu perspektif agama ya. Urang bade ka kantor, ieu kumaha macet, sedengkeun tos kalangkung ieu setengah jam ieu kumaha ieu urang ka kantor. Maning langsung ayeuna ka kantor, hoyong solusi, tapi rada hawarikul dan adat, paluar tina adat ya. Memang sae bade langsung ka ditu ge mangga. Tapi lamun urang pinuh ku kayakinan maning duha heula. Amin. Cok usahakeun duha. Wah, tukala begini lah. Coba heula duha heula. Keplos ge. Insyaallah aya solusi. Duka di tengah jalan, duka udah sampai. Amin. Bihaqqi la ilaha illallah. Ka diajar dikir. Tanes teh hoyong abdi geus hoyong akang ngan ieu abdi teh repot itu kebon engkol masih kene seueur anu keur naon kedah di eta di naon teh di taburi abdi teh da hoyong diajarna masalah resna mah insyaallah pami abdi tos rineh malah nya malu mah ayeuna mah daseur itu nya geus daguhan salsae bageur tanya bapak ulin ka makam ka setiap jaroh bapak sok ulin jaroh leres rebaran taros ngal kuburan teh hey anjeun katantuan ti Allah aina mata kunu yudrikumul maut walau kuntum fi buruji musayyadah. Nah anjeun teh geus beres kariweuh di dunia sehingga dimautan ku Allah. Mesti ngajawab kuring can beres. Ingat ka anak inkat incu sawah belah ditu. Nah, ari maut datang mesti bisa dihalangan. Leres, Pak. La ilaha illallah. Taros. Urang bari diajar mayun ka Allah, cik akal urang anu dibersitan ku nafsu, mesti lah engke gampang eta mah. Iraha deui oge geus sok sayuh mah. Ayeuna kan urang rek ka ditu, ayeuna ka dieu. Tah eta kan? Eta maka Suri Ibnu Athaillah lamun hayang yang ngagoda, ek mayunkeun diri ka Allah di alam dunia anu terbatas, jam tayang tos ditangtoskeun ku Allah, ari waktu tuluy beki dieu beki ngurangan, tuluy urang hayoh mikirkeun ek ngadaguan ke ngadaguan salsena, eta teh ciri jelema kumprung. Sur saha Suri Ibnu Athaillah nyali ku abdi cikumprung. Naon da moal lesot dina kariweuh. Ieu kabeh jalmi nu aya di dieu insyaallah husnudon billah pilihan Allah terbaik. Amin. Dalam naros ka bapa ka ibu sadayana ge boga kariweuh ieu teh leres. Rek nguruskeun dagangan, rek nguruskeun sawah, rek nguruskeun isuk di kantor mesti masing-masing punya. Tapi bapak pada waktu ini sedang memenangkan. Maka tong aneh-aneh lamun rek napakuran hawari kulil adat bapa ieu sadayana tos dihawari kulil adatkeun ku Allah. Amin. Naon dihawari kulil adatkeun teh? Kaluar tina adat da alusna mah ayeuna teh di imah bapa teh. Da alusna mah ibu ge di imah. Da mulai rek dilebur bapa. Ek dilebur jiwa narek dihirupkeun elingna ka Allah.
sabab ieu waktu lamun teu aya narek iraha da urang teh can puguh nu isuk manah bakal aya keneh apa teu aya leres. Maka Sayyidina Umar tatkala anjeuna janten Amirul Mukminin anjeuna di pasihan saran ku sahabat anjeuna tatkala putrana ngange angeanana rada rudan rudin deuh teuing geuning eta teh putra Amirul Mukminin ari angeanana kitu. Maka para sahabat, ya Amirul Mukminin, kapan salira mah di Baitul Mal ge aya bari ditamu teula mah atuh mangga tamu teula kangge tuang putra itu. Sur Sayyidina Umar nya teu naonan ngan kaula teu apal poe iraha kaula rek nulisan ti alam dunya, sedangkan lamun kaula ayeuna nginyeum kumaha sedangkan kaula teu wau bakal poe iraha kaula pisah raga jeung nyawa. Wah urang teh acan geuningan nya Pak, ngakeuna mudah-mudahan we belajar jeung belajar mimitina urang jadi renungan. Amin, amin. Kaditu mah mudah-mudahan teu katipu ku tukang tipu. Amin. Satu kan tipu nafsu anu mapohokeun diri urang eling ka Gusti. Wa mal hayatud dunya illa mataul gurur. Ye bageur kadang-kadang kahirupan dunia sok jadi tipuan urang. Maka insyaallah ye jalmi-jalmi nu aya ka dieu anu make motor, anu make mobil, anu mapa dunia na dibawa mah diange mayunkeun diri ka Allah. Amin. Sehatna diange dumeuhes ka Allah. Ilmuna diange mayunkeun diri ka Allah. Sehatna diange syukuran ka Gusti Allah. La ilaha illallah. Eta ciri jalma kenging pitulung ti Allah. Hirup leumpangna jeung cicingna teweleh wae aya kontak hubungan ka Allah. La ilaha illallah. Kadinya bageur sagala-galana. Tos jadi wang simpulkeun, ngalangkungan thariqah ka diriawan sabania, jalana silsilahna jelas, leres, amalanana ucapanana jelas, kalimah tauhid tujuanana jelas. Kumaha tujuanana? Ilahi antama sudi waridho kamab lubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. La ilaha illallah. Mangga bade ngaos Quran, mangga bade ngaos kitab, mangga bade dagang, mangga bade kemana wae aktivitas ibu. Dina hate cacarita sarang Allah nu kawasa, tapi badan mah biasa gempungan jeung balarea. Teu putus hubungan hak adamina, hubungan jeung manusana hablum minan nas teu putus, tapi sareng Allah ge teu putus. Nah itulah tugas hirup manusia ibadah dalam segala ruang dan waktu. Mudah-mudahan ku Allah diaturkeun teu papaosna. Amin. Nu kadua urang teh kudu boga balad bageur. Naon balad? Balad hirup urang teh naon? Tatangga baraya eta ge sami. Ngan intina urang kudu boga balad teh naon? Ilmu. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah ngangkat jalma-jalma anu berilmu sareng Allah ngangkat jalmi-jalmi anu iman sareng berilmu pirang-pirang derajat. Na ilmu thariqah aya ilmu, na ilmu tauhid aya ilmu, na tasawuf aya ilmu, na fikih aya ilmu. Ah salih-salih. Geuning akang ari ieu dina thariqah ka diri anak sabandia aya naon? Aya ilmu, aya. Maka motona ge ilmu amaliyah, amal ilmiah. Kunaon matak ilmu amaliyah, amal ilmiah? Sabab ilmu ulah dicicingkeun, kedah diamalkeun. Jadi ilmu na teh amaliyah. Amin. Kunaon amal mata kedah ilmiah? Sabab amal tanpa ilmiah teu nyambung, teu nyandar kana Quran jang hadis, ngaco kadituna. Leres. Maka akhirna sakarep isun. Jadi atuh lamun ilmu tanpa amal kadituna naon? Macet. Da ilmuna teu amaliah. Atuh lamun amal tanpa ilmu kadituna naon? Tipeleset. Jadi duana teu nepi.
ilmu te amal macet, amal te ilmuan berarti terpeleset atau tenepi dua nana lamun kitu meleres. Nah, mudah-mudahan ngalangkungan ieu kagiatan anu diselenggarakeun di Baitul Ikhlas, maka manakiban hotaman itu semuanya mengarah kepada ilmu amaliyah, amal ilmiah. Sakamampuan urang, ilmu urang diajarkeun, naon belajar urang abdi dugi ka dieu. Nah, insyaallah ieu sadayana nu hadir leres dina pikihna, leres dina tasawufna, leres dina akidahna, leres. Buktosna kumaha? Tadi bapak kana tepan isa heula, leres. Netepan isa kapalih mana ngiblatna bapak? Kapalih kulonnya. Ti naon? Ti Indonesia. Leres eta sur ilmu fikih, leres sur Qur'anna, leres, leres bahwa liwajhata satrul Masjidil Haram. Leres. Atuh mana? Bade ngalepatkeun ilmu fikih. Ngan lamun titah maca kitab mah cicing heula atuh kuring teh. Ngan ari buahna tina kitab mah geus bener, Bapak. Ah, maka eta teu wala. Jadi kedah bijaksana atuh cara memandang orang. Leres, Pak? La ilaha illallah. Sadaya. Ibu ngagem bucana muslim, ibu ngagem mukena. Nu ukuranana lamun nuju netepan mah nyaeta nutup orat sadayana, orat sugro, orat kubro, leres. Kurarai hungkul sareng telapak tangan, leres gitu. Ibu-ibu kan neme atos gitu, leres. Berarti leres. Aya tauhidna. Ibu aridat Allah nu maha malikul ma'bud anu disembah ku jalmi-jalmi nu iman. Sabariji Allah teh 4 5 6 7 2 hiji. Ibu sabariji Allah? Hiji. Hiji 2 3 Bu. Hiji. Ari hijina Allah sami sareng hijina makhluk. Bentennya. Nah eta tauhid. Hijina Allah mah tidak terdiri dari kam munfasil, kam muttasil. Ari hijina urang mah loba. Loba berjujud leres. Dina ramo wae ieu ya jari ka hiji, jari ka dua, leres ka tilu, ka opat, hinung leuneung. Allah mukhalafatul lil hawadisi beda jeung sakabehna manyar. Hiji lagi hiji beda. Da maha beda sabab pencipta, leres. Bingung akang loba-loba tingkah lira ieu ngaji ke dieu. Nya hijikeun we atuh langsung murokobahkeun la ilaha illallah. Nu ngagalina para kiai, para santri kali. Allah wujud kidam bako muhalafatulil hawadisi kiamuhu wahdaniyat kudrot irodat ilmu haya sama basor kalam qadiran muridan aliman hayyan samian basiran mutakaliman. Ucapkan tapi ka bawa kabeh hiji la ilaha illallah. Saha nu bako teh? Saha nu kidam teh? Ngahiji kan ulah para seanya. Ger parebut ilmu na kitu padahal akur eta ulah-ulah capek bageur waktu sakeudeung. Rek naon? Kalah ngadurderkeun masalah capek, capek. Da ka ditu na mah sok nafsu. Dibabawa ku nafsu, dimainkeun kalah beak waktu. Laras Pak, beak waktu jatah tos ditantoskeun ku Allah. Geus waktu balik mah balik kabeh oge. Ari geus uihna mah geuningan buktosna menangkarak bengkak ngabakikang. Ibak ge ku batur, disolatkeun ku batur, rame-rame digotong batur. Laras, balik deui jasadna teh kana asal minha holaknakum wa pihanu idukum. Wa minha nuhrijukum tarotan uhro. Asalna tina taneuh balik deui kana taneuh engke ge bade digugahkeun deui anu sakalina deui engke nyaeta tina taneuh. Eta karek awak sakujur bageur. Ari ruh rek ka mana? Da ditinggalkeun ruh kana jasad eta. Ka mana ruh? Narek kana taneuh ruh. Aduh, ari ruh mah lain kana taneuh balikna bageur, lain kana hujan, lain kana cai, lain kana seuneu, lain kana sagala-gala perkara. Tapi kedah uih kadat nu maha kagungan la ilaha illallah. Reka mana balik naruh kan sahur Allah. Ya ayatuhan nafsul mutmainnah
irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah padhuli fi ibadi wadhuli jannati la ilaha. Pertama diundang ku Allah kedah ke mana? Ya ayatuhan nafsul mutmainnah, hei jiwa yang tenang, ke mana kedah uih nak ke mana? Irji mulang anjeun ke mana? Irji ila rabbiki radiyatan mardiyah, kudu balik teh geuning ka pangeran leres. Ah balik teh iraha engke disakalat loba yeuh nu mamatahan leres. Ulah ngandelkeun engke bageur balik teh ayeuna kan kewajiban balik lagi ayeuna, balik keur salat, balik keur dahal, balik keur ulin, balik keur bingung, balik keur bunga. Kumaha balikna ieu aya keneh ruh dina jiwa. Setiap napas kaluar ka jero eta teh keur ngurangan jatah waktu hidup. Kartos. Napas nu tadi wae nu 5 menit geus uih, duka ka mana uihna? Nah dibarengan ku eling eta henteu. Lamun teu eling keur ulin diruyuk awi meureun. Lun eling mah teras wae solihim ila hadratil ilahiyah. Mudah-mudahan teras uih sadayana ku rahmat ridho Allah. Amin. Nu ayeuna teu cineten teu ari ku balas punten permios teras amitan dumeus ka dat nu kagungan la ilaha illallah. Saha nu nepikeunana ilaihi yas'adu kalimu thayyibu, ka anjeunna berangkat kalimah thayyibah. Maka ku kalimah thayyibah ucapan bapak la ilaha illallah rek noibahkeun hate. Maka hatena jadi pelakan ku kalimah thayyibah dikir hopi. Sangkan mana? Sangkan ruhna thayyibah. Lamun geus thayyibah eta yasadu berangkat ka Allah nyalira kalimah thayyibah. Amin. Jadi nu ngaberangkatkeunana saha? Diri abi, diri bapak, diri ibu? Bukan. Nu ngaberangkatkeunana adalah dzikrullahi akbar, kalimah thayyibah teh. Amin. Bihaqqi la ilaha illallah. Eta bageur. So, eta kadinya balik. Balik. Lamun rek ngandelkeun engke ahkeun bae da engke ge loba ajengan. Kumaha lamun ajengan nu tipayun mautna? Leres. Ah engke kuring darek ditalkin engke ge di luhur kuburan sae, talkin luhur kuburan sae. Mangga salah saya sunah. Tesawius-wius madhab urang madhabul arba'ah. Mangga ngan sok paur jeung kamelang ka sieun mah aya we sok sieun kuring ngandelkeun engke da aya keneh tatangga baraya itu aya paajengan anu engke di mana maot kuring emangna bakal urang heula apa bakal ajengan heula nu maotna leres. Kumaha lun kapiheulaan ajenganna leres? Ah henteu kapiheulaan narajang urang keurna kitu geunang di mana hiji waktu kadang-kadang naon hujan miripis ari maot rek pas sore tuluy hujan miripis tuluy dianterkeun ku tatangga nya ari keur kabeneran serba kakurangan rada saeutik nu nganterkeun teh tuluy ka dituna dianterkeun di dago-dago rada hujan ngagedean pas dibere ditanceban tutungul ieu boga kawajiban urang kudu nalakian ieu jalma nu geus maot tadi. Tuluy hiji belah katuhu tuluy balik muluyut ti heula nu belah kenca balik deun ari dipikir-pikir kuring sorangan ieu rieu ka katuhu batur rieu ka kenca batur dipikir-pikir kuring ge rada muriding ari sorangan mah arek ngareuyeuh we tapi ieu can dibereskeun ieu talkina kumaha ieu carana. Ah aya ieu teu tunggul di dikurah-koreh we majmu syarifna. Hei pulan lain teh rek nakil ka anjeun kuring beak batur balik tah eta baca we ku sorangan paur gitu paur. Saya, puntennya, paur. Sepaur. Eh, kemana, saha? Tapi lamun geus dibawa ti ayeuna ATM-na, dipageuhkeun dina diri ibu. Di mana wae bapak ibu, waktu ajal tiba, tapi ibu geus boga bekal, geus dipersiapkeun. Allah Rabb ibu, anu dijadikeun sandaran ku ibu, henteu pisah dina diri ibu, walaupun terjadi zaman saling berganti, tapi Allahu Rabbi teu pisah dina diri, tapi Nabi teu pisah dina diri ibu. Nyarengan sapa paosna ka dituna. Mudah-mudahan amin. Amin. Bihaqqi la ilaha illallah. Mudah-mudahan apunten nya, da sadayana ge sae teh. Ngan ieu mah rada eta we meusan kana malah urang kasieunan. Mudah-mudahan ku Allah salamatkeun sadayana. Amin. Amin. Barokah salamat sadayana. Tos ka ditu.
ditaros ya urang man robuka, man robuka saha pangeran anjeun di dunyana kungsi ngarasa urang di pangeranan ku Allah, ngarasa urang-urang dibere rezeki ku Allah, karasa urang dihurupkeun dihuripkeun ku Allah anu dibarengan ku hate jeung kayakinan nu sanyana. Narajang ari teu wawuh dina rasa nu eta di ditu jadi beleng aduh kacidakeun. Sur Muhammad bin Amin Al-Qurdi dina salasawiyos kitabna maka tatkala malaikat mungkar jeung nakir nanya man rebuka saha pangeran anjeun, setan masih keneh milu ka kuburan. Tong loba dongeng kan maneh mah jeung aing ti kamari kan aing pangeran maneh mah. Naudzubillahi min ya Allah Gusti. Karena apa? Karena setan tidak terbakar. Karena apa tidak terbakar? Kan logikanya ada, akalnya ada, sebab ruhnya tidak terhangatkan dan tidak terenergikan dengan kekuatan maha adiyah-adiyahna Allah. Tatkala ruh digetarkan dengan kekuatan dikrullahi akbar, benar-benar yakin dirina elingku merebka Allah, maka setan terbakar. Terbakar. Sebelum datang dia, yang dia datang janji di hadapan Allah rek ngagoda urang summa la'atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an sama'ihim. Setan nyuhunkeun widi ka Allah rek ngagoda manusia, rek nyasarkeun manusia, nya eta dongkapna ti payun, ti pengker, ti palitengan, ti palih kiwa. Maka Kangjeng Nabi midhawuhkeun adnu sayatinakum biqauli la ilaha illallah. Bentengan, bentengan diri-diri aranjeun tina datangna setan-setan, setan-setan nurek ngagoda ka anjeun. Ari setan dua rupa, aya setan jin, aya setan manusia. Leres, Pak? Heuh, pakipu urang mah datang setan itu teu katakis, datang setan ieu teu katakis. Aya di nu leuwih jero, nya eta musuh anu di dalam nu sangat berat yaitu nafsu. Ngan eta mah nafsu mah lamun tuluy dilindekan dikendalikeun nu tadina amarah minimal atukan lawa mah kadituna jadi mutmainah komo geus radiah kamilah mardiah jeung sabangsana mah eta mah tuluy ka surga ngiri. Ah mudah-mudahan nafsu urang tiasa sasarengan menuju surga Allah. Amin. Amin. Ku ridho sang rahmatna Allah. Hapunten langkung saur ka para kiai, hapunten ka para masai, hapunten hapunten langkung saur bahe carek, hapunten. Mudah-mudahan cariyosan pribados mangpaat kang pribados, mangpaat kang Bapak Ibu abdi sadayana. Mangayana mah urang ngaoskeun kalimah thayyibah ti luang sulan sasarengan. La ilaha illallah la ma'juda illallah di dia kia ayana abdi tapak damel Allah. La ilaha illallah la ma'budu illallah nadamel Allah nu ieu abdi bakti ka zat Allah. La ilaha illallah la ma'budu illallah di bidamel kalakuan pedah parentah dat Allah. La ilaha illallah la maksuda illallah di bidamel kalakuan malarido nadat Allah. La ilaha illallah. Kirang langkung hapunten kasuhun hatur nuhun kasadayana wabila awla kasohibul bet sareng maaf kasadayana para masai ka Iwan walahwat. Mudah-mudahan abi ibu tepang di haplah mubarokah tepang anu keing rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Tepang di dia mudah-mudahan Allah nyarengkeun deui urang tepang di surga mantenan. Kumangrupi ridho rahmat mantenanana. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wabillahi taufik wal hidayah war ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.